Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina wa hadana bi ni'matin hudiyah. Ashhadu an la ilaha illallah syadidul quwwa. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى صل وسلم على هذا النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratil mu'alif hadzal kitab Syekhina wa mursyidina Syekh Muhammad Abdul Ghawsifullah Masyarakat wa Qaddas Salah Surah Al-Fatihah. A'udhu Billahi Minash Shaitanir Rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Yang sama-sama kita hormati, kita muliakan, kita cintai, kita taati fatwa-fatwanya, Syekhina wa mursyidina wa murabi arwahina wa tabibu qulubina Hadratul Walid Al-Alim Al-Alamah Al-Aribillah Al-Syekh Muhammad Abdul Ghawsifullah Maslul Radhiyallahu Qaddas Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang mulia, yang saya hormati, pembantu khusus Syekh Mursyid sekaligus Wakil Tarutin Abah Jagat Al-Khalis Bihikdi, yang mulia, yang saya hormati, segenap Wakil Talqin yang hadir, Profesor Dr. Muhtaram, guru kita, guru saya yang senantiasa membersamai, juga Ingkang Raka Kiai Haji Atep yang senantiasa membersamai kita. Semoga beliau-beliau dengan karomah bangsa Abah, syafaat bangsa Abah, diberi panjang umur, sehat yang sempurna, semakin sukses dan berkah. Al-Mukarramin, hadirin wal hadirat, ikhwan akhwat, para pemangku manaqib, pada pagi hari ini ikhwan tarekat Qadiriyah Syabaniyah Kota Kabupaten Banten, Provinsi Banten, teriring doa untuk semuanya, semoga setiap langkah di tempatnya masing-masing, yang jauh yang dekatnya, langkah-langkah penuh kemenangan untuk urusan dunia dan akhirat. Semoga segala hajat, cita-cita Allah ijabah, Allah kabulkan. Berkah, karomah, syafaat, pemersahabat, al-fatihah. Alhamdulillah, bismillah. Iya kan. Hadirin wal hadirat, ikhwan akhwat yang saya hormati, pangersa Abah pernah menyampaikan tentang majelis manaqib. Menurut pandangan beliau atau penjelasan dari beliau, manaqiban itu adalah unit-unit servis rohani. Jadi tempat manaqiban teh tempat orang sasaranan ngomekeun diri orang sadayana. Makanya katakan tempat unit-unit servis rohani. Nah, cenah rohani perlu diservis, nah memang naruksak, nah memang na kotor, jelas. Ruh manusia kecuali para nabi,
terlepas tina kotor, terlepas tina penyakit. Bahkan lamun rek ditataan penyakit nate loba pisan. Bu, gaduh panyawat, gaduh naon loba rek nyebut henteu isi boga puguhan ya. Saur pangarsa Abah dina kitab Padonu Suhur bertepatan eno sofar sodfa sarangro sodna sofa ul kolbi bersih hati, kebersihan hati, kesucian jiwa menang biar-biar gitu ge ya. Fa'na fana unnafsi peleburan diri ro'na riyadotun nafsi jadi orang sadayana latihan ngalatih diri orang supaya sirna lebur sifat-sifat basyariah anu awana behdituna keur ngahontal karena kesucian jiwa insya maka prosesi mensucikan jiwa bukan perkara mudah kusabab hese maka perlu seorang yang telah sukses di bidang ieu ya. Orang yang telah sukses mengolah dirinya mensucikan jiwanya yaitu guru mursyid makanya guru mursyid itu kekudusannya kesuciannya bukan pemberian cuma-cuma dari Allah tapi kesucian beliau hasil dari kekuatan mujahadah guru agung kita pangarsa Abah dibimbing oleh Abah Anom dilatih oleh Abah Anom selama 44 tahun sehingga mencapai tahapan kesempurnaan maka ketika Abah Anom berpulang beliau di antara sekian banyak muridnya yang layak untuk duduk menggantikan meneruskan tugas Abah Anom ya, mensucikan ruh atau mensucikan jiwa para muridnya membimbing para muridnya agar bisa usul ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu sekalian, tabaruk dibaca sedikit ya Pak ya. Kan saya tidak hafal dibaca wae lah nya. Nah. Kutrat-kotret. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekh Muhammad Abdul Ghaz fi kitabihi Madamatil ilatu anil uyuni suatu penyakit yang tidak dapat dilihat oleh pandangan mata wa mudrakatil bil basairi tapi eta tetapi hal itu bisa nampak dilihat oleh pandangan basiroh pandangan batin jadi hiji penyakit nu teu bisa di anu bisa teu suatu penyakit yang tidak bisa dilihat oleh mata ini tapi dilihat oleh mata basyirah ya palabuda minurin khofiyyi anil uyuni maka tidak boleh tidak mesti ada cahaya yang samar ya anil uyuni yang tidak nampak oleh mata wa muzikal bibasari tetapi nampak oleh pandangan batin ya liqawil ilati yang akan mampu mengalahkan penyakit tersebut jadi kieu gampangna hiji penyakit anu teu katingali ku soca ieu ku pandangan mata ieu tapi bisa dilihat ku ieu dirasakan ku batin contoh penyakit naon nu teu katingali ku ieu contohna kadul males da katingali males ku ieu henteu tapi bisa dirasakan ku ieu ku diri urang sewang-sewangan ya
Duh, hoream. Lamun rek dikir teh wegah. Males. Hoream. Seungah. Ya. Lamun bade dik. Halo. Halo. Guys. Bu. Jawab. Dikirna istiqomah. Hah? Insya Allah. Orang boga kewajiban, bahkan ulah dianu kewajiban, lamun masih dianu kewajiban sok jadi beban. Ya. Ari orang tiap dinten perlu gituang. Kita tiap hari perlu makan. Lamun orang teu makan, naon nu karasa? Leles, lemes. Maka perumpamaan makanan yang lezat untuk menguatkan badan yang zahir, maka zikir kepada Allah mesti dikonsumsi setiap hari agar ruhani kita menjadi ruhani yang sehat. Nah, cenah ruhani anu gering aya. Ciri ruhani anu gering teh di mana geus sagala hoream, geus sagala males, geus sagala tinggaleun, maka ciri wanci eta teh urang keur gering. Dikir hoream. Salat hoream. Manakiban hoream. Ah, segala we hoream. Ya. Tong diantep kade. Karena penyakit batin mah di mana diantep bakal komplikasi. Fi qulubihim marad wa zada tumullahi lamarad. Firman Allah, dina dada urang aya penyakit. Lamun eta penyakit diantep bakal ditambah penyakitna. Koret, can leungit, gede ambok datang. Ya. Koret jeung gede ambok can beres diomekeun teh. Ya. Kadedemes datang. Ari basa banteu kadedemes naon di dieu? Sami. Naon kadedemes teh? Maruk, maruk. Sami kardemes. Ah eta teh Pak, aduh masyaallah. Nya. Lamunan bari ditatan hiji-hiji Pak. Panyakit lesan oge menurut Imam Ghazali Nahilmuddin, panyakit lisan teh Pak hampir mencapai kana 60 panyakit lisan teh. Di antarana disebut panyakit lisan teh gede bo osok bohong, osok, ya. Hente, alhamdulillah, husnudon weh, hente, insya Allah, orang Banten mah hente, nya tara, tara bo, kecuali lamun darurat, tapi mudah-mudahan, aduh, mudah-mudahan hente, kunaon. Bahaya Bapak Ibu sadayana. Nya. Saur Abah anu maki dina sudur sing saha jalma anu dikir la ilaha illallah tapi prilakuna jauh tina tuntunan la ilaha illallah, maka Allah ngadawuh, ya abdi, ya abi, kadabta, kadabta. Hei hamba, anjeun bohong, anjeun bohong. Jadi artinya urang sebagai pengamal la ilaha illallah dituntut ku kalimat la ilaha illallah ieu supaya jadi pribadi-pribadi anu thayyib, pribadi-pribadi anu mampu nyelametkeun jeung sasamana. Kalimat la ilaha illallah kalimatun naja, kalimat salamet. Maka sahawai nu ngamalkeun la ilaha illallah urang sing bisa nyelametkeun diri urang oge nyelametkeun jeung sasamana.
La ilaha illallah kalimat thayyibah, kalimat anu baik, bakal ngajadikeun nu ngucapkeunana pribadi-pribadi anu baik. La ilaha illallah kalimat tauhid, bakal ngajadikeun pribadi-pribadi nu ngamalkeunana pribadi-pribadi anu bertauhid. Maka termasuk pribadi anu bertauhid nyaeta hanya ngagaduhan guru mursid hiji. Kade, Pak, sepele teh kadenya. Ulah kieu. Ah, teu nanaon. Ieu mah Abah Aos mah la ilaha illallah. Saya marek ngamalkeun ieu ti guru mursid ieu. Misalna ya, Bapak milari amalan ti guru mursid nusanes, misalnya salawat, dah saya mar dah pantes salawat iya ya, mual bani hasim saya mah, misalnya dipapantes ke diri orang, maka sebenarnya di mana murid ngamalkan amalan ti luar guru na, ti luar guru na, ya. Maka eta murid tosuul adab, beh dituna parantos salingkuh ti guru mursidna. Hati-hati ya. Maka di mana orang kada guru mursid kedah mencukupkan amalan naon wae sumberna kedah datang ti guru mursid. Pertanyaanana, Kang, kumaha lamun saya kapungkur tukang ngamalkeun dalailul khairat? Misalnya atanapi saya tukang ngamalkan salawat fatih dalailul khairat salawat fatih sabada orang berguru ka guru mursid, sabada orang gaduh guru mursid, maka amalan dalailul khairat sarang salawat fatih hanya sebagai amalan tambahan, di mana amalan pokok ti guru mursid tos rengsek sadayana lamun aya keneh waktu mangga ya. Tetapi anu terbaik mah ya, anu terbaik mencukupkan ieu amalan ti guru mursid, sabab lamun amalan lamun dikir misalna urang narima dikir naon wae baik eta asmaul husna atawa ayat Quran, tapi datangna eta dikir nampi ijazahna ti lain guru mursid, tegasna mah urang ketika ngamalkeun dikir eta bari hatena teu eling ka Allah. Maka sabenerna dikir anu diamalkeun eta henteu tepi ka mana-mana. Saur saha? Saur Abah Anom man dzakara ya. Sing saha jalma anu dikir wa qalbuhu fi ghairi mazkurihi, tapi hatena teu eling ka Allah, kujiban bi alfin hijabin, maka eta dikirna ka hijab 1000 hijab. Tapi luar biasa na, ketika orang nampi amalan ti guru mursid sabada ditalkin, hate orang tos hirup eling dikir ka Allah, ngamalkeun amalan naon wae anu dibarengan hatena dikir ka Allah, maka eta amalan jadi wusul, jadi dugi, jadi kendaraan orang lumpat ke hadrat Allah Subhanahu. Naon wae permasalahanana, naon wae hajatna, orang tos gaduh alat nyaeta la ilaha acena kurang salawat bani Hasyim. Abapan dina video terus beredar ya. Lamunan gaduh kahoyong cobaan 40 hiji dinten bani Hasyim setiap pada sholat 40 hiji kali setiap pada bani Hasyim. Ulah Allahumma salli ala nabiyil hasyimi, maca kitu mata mah keur anu mis dompetna kandol.
lamun boga kabutuh mah ulah kitu maca nak perang. Allahumma salli ala nabil hashimi Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala nabil hashimi Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala. Opatul hiji itu selaksanakan cobaan. Opatul hiji dinten cenetari la ilahin Allah kumaha anu nampi tipang sabah maki bapak mun boga kahayang mun boga kira-kira orang boga kahayang loba saeutik loba sarua berarti mun loba kahayang sareng sabah teh sing daek dikirna 825 800 salawe 40 poek weh cen satungkulan sakali calik dikirna 825 la ilaha di mana bilanganana tina bilangan hiji genep 5 dikali 5 825 ngan kurang kusabab loba kahayang 825 sakali calik 825 tuh 825 loba tuing loba tuing tuh dasar eri dari segitu teh coba 825 sakali dikir sakali calik sakede ketelapi loba halo nah jempe nanya singkuring teh ibu ibu kayak ibu lainnya 825 la ilaha illallah sakali calik eta teh loba atau bisa kedik loba sakedik loba bapak sakedik loba pak loba 825 teh loba tuing jumlah sebuah teh ari kahayang bapak loba sakedik tuh udah saplicik bapak mah ari kahayang loba ari kadae kurang gitu teh yo tadi dibacakeun mankobahna nya kuda ku hate kuda sarpang sabah cimkuring kapungur nampi lamun hayang sukses kudu daek tumpak kuda hari itu merek dengan kuda oh yang kita hangketa lain kuda eta kudaek nya kudaek sabab naon modal daek pak tinu daek bakal aya kanyaho naon cenah tinu kadaek bakal aya kanyaho tinu kanyaho bakal aya kabisa tinu kabisa bakal aya kaboga pan urang teh boga kahayang hayang boga duit loba hayang gampang rejeki berarti pan kaboga modalna kadaek tinu kadaek sareng sabah teh tinu kadaek bakal aya kanyaho tinu kanyaho bakal aya kabisa tinu kabisa bakal aya kaboga jadi modalna ku daek modalna daek moal yo 800 salawe yo daek moal yo wayahna wegah cenah 825 teh cangkel sing sireumeun wayahna kudu sing inget kana kahayang urang loba kahayang dikir sakitu we urang mah satungkulan minimal eta teh nya siap orang Banten siap ya bae pertana mah naon teh keur dikir teh geus bujur teh asa di aduh kitu we dikir teh cenah lamun keur dikir yang hunjar teh naon meunang teh naon yang hunjar lamun memang laras-laras teu kuat mah kenging bu sambil yang hunjar cina abdi masuk kiat-kiat sila nyang hunjar teu menang teh bari nangkuban we ulah bari nangkuban bae contohna eta ya. Sambil calik kumaha menang menang na kursi sila cina cangkul jari pas dikir calik dina kursi
Ya, jadi taya alasan. Taya alasan, ya. Nuga do kahoyong sakali calik sing daek mikirna 825 di pasal 40 poe weh sok buktikeun. Nu boga kahayang cobaan Bani Hasyim setiap pada salat 40 hiji kali weh cobaan. Nah, sabab ieu kicupna beda ieu poe ayeuna. Kicupna beda dina hatena aduh urang teh euy sabenerna mah loba kahayang. Hayang. Tain dibere carana. Geus ti detik ayeuna montong kuku rilingan yang anu wirid. Wirid dan urang dicukupkeun ti pangsa Abah sadayana. Hayang naon? Ya, teu hayang naon? Tos aya dina la ilaha sareng dina Bani Hasyim. Kantun kersana tinggal daekna. Tadi modalna kada kadaek. Tina kadaek aya kanyaho, tina kanyaho aya kabisa, tina kabisa bakal aya kaboga. Insya Allah. Oh, sakitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.